Suwe. Gerani aing udah ke motornya. Motor aing sing dipaling suwe. Kan itu dipaling. Mas Bay. Dorong we aing. Wah, didorong atuh. Ih, masalah. Motor hirup didorong. Ih, teh nyaos ya. Kunaon? Teu bisa aing kemana. Emang dia motor nginjem? Ya iyalah, minjem mana punya dia nanan kemenang ti urang. Geus urang mah teu bisa mau motorna ieu kumanehna we. Ih, salah seuseurean. Bang, motor kunaon didorong? Dorong. Mau kunaon? Gua bensinan emang. Bengsinan. Motor bagus, bengsinan. Terus kunaon? Atuh yang ngadorong we aing. Kunaon didorong atuh? Ih, masalah. Motor hirup didorong. Ih, teh nyaos ya. Kunaon? Teu bisa aing kemana. Nah, seuseurean. Kunaon, Bang? Lucu. Depan ini motor bagus didorong. Ya tuh aja motor bagus pake. Kunaon atuh? Yang Motor resep hirup. yang dorong, dasar sia ontolot. Itu. Bang, kunaon matana di dorong-dorong segala? Tekuna naon, Neng? Neng Idan ke mana? Teh ka pasar teh kudu nganter. Oh, ke pasar? Kayak kedeng lah. Tungguannya di dinya. Tungguannya kayak kedeng diantarkeun ku urang. Ini bener. Oh, tungguan motor di dia ya. Heuh. Hei, entolot, ini sia. Kunaon, Bang? Ka dieu. Kunaon? Oh, ka dieu. Kunaon, Bang? Antarkeun awewe ditu ke pasar. Kunaon, Bang? Ih, antarkeun be itu motorna. Kan bisa mamang ngomong motor beureun. Ih, teu bisa aing mah motorna antarkeun awewe ke pasar. Katana gerak buka motor teh bagus-bagus teuing. Lah, geus Motor bisa mau motor. ulah loba omong geus antarkeun bae heula tuh awewe karunya. Ayo tuh. Ya, ih, antarkeun tuh awewe karunya Kemana bawa? ke pasar. Neng, ieu Neng diantarkeun ke ieu Neng. Kunaon teh ku abang bae tuh? Teu kunaon naon geus. Urang mah teu bisa mau motorna ieu kumanehna we. Ih, salah seuseurean. Lucu banget Bawa. Nah, geus geus antarkeun tah. Buka motor bagus langsung ke bawah. Bawa atuan didorong be, biasa acting. Ayo geus antarkeun tah ka pasar tah. Sini antarkeun itu ke pasar. Ganterkeun kurang ya. Oh, geus. Atuh. Neng naik tah. Kumaha yeuh? Geus eta kontakeun. Terus kontak. Mas Boy, arek ka mana? Ih, sia deui. Di Mas Boy ka Ih, mana? naon sih? Atuh ka mana orang Mau nanya. sia deui. Lu patah ya. Suwe amat sih suwe. Gerani aing udah ke motornya. Kemarin mah. Motor aing sing dipaling suwe. Kan itu dipaling. Mas Boy. Mas Boynya kebiasaan lompat-lompat mulu. Ih, nyaut capeknya nges-nges mangudak. Ih, Bang, kunaon sih marah-marah bae. Ngepung Mas Boy capek di kamar keneh lupat bae emang naik banget ke baskom gitu tadi dicoplok-coplokeun. Nah, kudu dikepung bae. Cenah teh nyaho aing. Kunaon emang? Geus lo bertanya kunaon sia cemburu ka aing. Gawe aja buru. Kami sok bae terus. Sia kamari ge naon kan sia minta puan ka nyana. Emang sia saha nyana? Jiran sasahana sih. Itu lagian pakai ngatur-ngatur segala. Tuh emang kunaon pengen ngabejaan dong naon gitu tuh. Ya udah geus ulah ribut mending urang ngabuburit bae yuk. Astagfirullah, sabar tuh. Ayo. Emang sia kos puasa. Ih, Puasa tuh sembarangan. Naon, Neng? Bang Panjul mudah-mudahan. Kunaon, Bang? Udah-udah. Aing tadi ngudag-ngudag ge motor aing. Nya bagus kieu. Besing dijual ku sia, sabab kabur. Tadi tah di bawah motor tadi. Dah sama si mah ontolot, sia mah ontolot. Lain Bang Panjul atuh tadi nu nganter. Ih, pantek tadi geneng. Teu bisa amat, teu bisa mah motorna. Teu bisa. Mantak tah nyana kan sieun urang. Jelmana beungeut nak kitu. Udah kan sama tadi ditah dibawa motorna. Sugan aing mah moal dibawa jauh. dia keranaon dari yo. Yo motor aing ye, gua bawa jauh ye, aing sieun dijual. Tah tadi lo kana mah tah nganterkeun awewe. Awe sama kayak Nyaho tah nang
Gimana boy yuk? Oh, paling mati tangan terken doang, ulah dibawa ke jauh aja kayak motor aing sing leungit naon. Ah, bawa. Usah ngarep turun lah. Itu didinya. Ayo sama kena lunjuk jangan ayo. Kumaha sih? Ayo, Gus. Tanggung jawab Wah, atuh. naik bego dorong. Weh, kumaha tuh? Dorong. Wis tau urusan ku sia mantau gaing mah. Ongkosnya kumaha sih? Tadinya ke pasar. Emang nanti sebenarnya harus tes Tanjul. Ih, terus suka ilmu ke segitu timbangan. Lagian kan lobana semata-mata ke aing. Terus Ya iyalah, mata-mata macem-macem si awas jeung nyana, tapi aing neangan jelmana di mananya tadi. Soalnya di motor. Jika nama itu tuh. Kenalnya. Makanya. Nggak bisa mau motornya ieu. ih banyak anak belanja. Pernah mana yang di dia? Ya. Tahun. Mana tadi lu lompatan pohon iya maksudnya. Oh, ini motor orang. Oh, gitu nya diberi minjem tapi dibikin kabatur tanpa izin. Kumaha sih? Kolot omongan. Yang Pak Jul, emang dia motor nginjem? Ya iyalah, minjem mana punya dia, nanan kemenang ti urang. Oh, jadi gitu. Betul, tinggal sih naik. Ayo. Naik ayo. Aduh, pusing ya. Action. Ih, suwe amat sih enggak pangsi di sini. Wah, Eta gedang. Action. Kamu banget aing kos baskom gitu. Nah, naon dikepung bae atuh. Pernyaho meureun, aing ngepungnya nage. Kunaon? Iya, masa kunaon cemburu. Awe, aing cemburu. Awe. Action. Emang muka gue kayak baskom? Nah, gitu di kekepung bae. Bisa bertanya aing, bisa kunaon? Kunaon? Action. Mas Boynya kebiasaan lompat-lompat mulu. Ih, nyawa capek ngepung baik tadi. Oke, action. Ulah sir. Oke. Yuk, motor itu kan. Oh, oke siap. Action. Ih, lanjut. Action. Kadang-kadang. Di. Oke. Action. Bang, kunaon motor nih dorong-dorong ke jalan. Kuna naon? Da, ini loh, handapna ini. Nah, itu. Oke, siap. Action. Ih, Mas Boy arek ka mana? Ih, sia Ih, deui. Mas Boy ka Ih, mana? naon sih? Atuh ka mana orang Main nanya. sia deui. Lu lompatan ya. Oh.